على محمد يا ربي صل عليه وسلم اللهم صل على Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh la nabiyya ba'dah. Allahumma salli wa sallim ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu ay tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil qiyamah. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli bi rahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, puji serta syukur hayu orang sami-sami panjatkeun ka Allah Subhanahu wa taala. Karena Allah lah anu ngajadikeun amal-amal orang masih bisa dipidamel ku urang. Karena Allah lah anu ngajadikeun urang tiasa istiqomah dina jalan Allah. Sholawat sinareng salam mudah-mudahan senantiasa dilimpahkeun ka baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insyaallah dina kesempatan wengi ayeuna qadarullah urang ninca kana makalah anu ka-22. Makalah anu ka-22 Al-Musannif rahimahullah mencantumkan satu asar tegesna cariosan salah sahiji sahabat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anu jenenganana Umar bin Khattab radhiyallahu anhu. An Umar radhiyallahu anhu Umar bin Khattab radhiyallahu anhu berkata, "Wallahi ma ubtulitu bibaliyatin illa wa kana lillahi alayya fiha aitil kalbaliyah arba'un ni'amin." Umar radhiyallahu anhu pernah berkata, "Demi Allah, tidaklah aku diuji dengan satu ujian kecuali Allah memberikan minimal 4 nikmat pada ujian itu." Ini perkataan Umar berdasarkan ilmu dan pengalaman beliau mentafakuri setiap ujian yang Allah berikan kepadanya. Minimal ada 4 nikmat yang ada dalam ujian tersebut. Awaluha idh lam takun aitil kalbaliyah fi dini fa innal imtihana fid dini a'dhamu minal imtihani fil badani wal mali. Nikmat yang terkandung dalam setiap ujian menurut Umar bin Khattab
bahwa setiap ujian yang Allah berikan tidak ada unsur supaya agama seseorang jadi rusak. Justru sebaliknya. Karena ketika ujian itu menjadikan agama seseorang itu rusak, maka justru itu lebih besar bahayanya daripada rusaknya badan dan harta. Itu yang pertama. Jadi kita bisa mengambil satu pelajaran bahwa ujian apapun, terutama ujian berupa musibah, maka jangan sekali-kali lantas kemudian berprasangka buruk kepada Allah. Karena sesungguhnya ujian itu baik, termasuk urusan agama. Contoh, kita diuji berupa musibah. Dianggapna musibah itu. Anu mana ketika kata musibah konotasinya maka buruk. Bisa kehilangan sesuatu umpamanya. Ruksakna sesuatu, tersendatna urusan, sakit, apapun itu, maka usahakan ulah sampai ngaruksak agama orang. Maksudnya kumaha ya ngaruksak agama? Ulah sampai ngajadikeun sebab ieu ujian jadi penghalang amal-amal orang ditinggalkeun ku urang. Tak bisa jadi eta terjadi ke sebagian orang, termasuk level-level iman model orangnya. Kadang-kadang ketika diuji ku Allah berupa musibah, ada saatnya orang aya dina titik lemah iman, anu kemudian amal anu biasa dikerjakan mudah, biasa nama mudah, ringan, tiba-tiba terasa berat, bahkan ditinggalkan, sehingga ruksaklah agamana gitu. Maka pengalaman Umar bin Khattab ketika diuji ku Allah henteu ngajadikeun agamana ruksak, tetep we ibadah gitu. Eta nu pertama. Wasani idlam takun ay al-baliyatu a'zamu minha ay min tilkal baliyati allati asobatni. Diingatkan bahwa setiap ujian yang Allah berikan, anu tadinya konotasinya adalah musibah, maka menurut Umar, sebesar apapun musibah itu tidak lebih besar daripada musibah-musibah atau ujian-ujian yang Allah datangkan kepada umat-umat terdahulu. Jadi artinya ketika orang diuji ku Allah, ingat ya, supaya rada ringan ya menghadapi ujian teh, sing inget
aya batur anu diujina leuwih dahsyat daripada urang. Batur mah leuwih ujianana daripada urang. Tah ku inget kana hal eta bisa sedikit meringankan menghadapi ujian eta. Karena nu ngaranna hirup mah diuji we terus itu. Moal eureun-eureun. Kemudian ujianana ya dua, diuji berupa lapang, diuji berupa sempit. Nah, ketika diuji berupa kesempitan atau napi musibah, maka sing ingat batur mah aya anu leuwih ripuh diujina daripada urang. Sakieu mah can sabaraha lah gitu. Urang gering umpamana karak saminggu, batur mah geus sabulan. Nu geus sabulan batur mah geus sataun. Diuji ku kesulitan ekonomi, urang mah alhamdulillah bisa keneh dahar, bisa keneh nginum, batur mah geus hese gitu. Jadi ningalina kadinya. Maka insya Allah eta teh bakal sedikit meringankan. Kemudian bisa meminimalisir rasa suudzon orang ke Allah anu terus bakal dihembuskeun ku setan. Nah kemudian anu katilu wasalisu id lam takun muhramad ridha ay mamnu'ur ridha. Jadi ketika Allah menguji seseorang berupa musibah, maka sing ingat eta musibah atanapi eta ujian lain boga maksud Allah teu ridho. Jadi lain ciri mutlak bahwa musibah teh adalah ciri Allah dina kaayaan teu ridho ka urang. Jadi artinya tetapnya berhusnuzon gitu ke Allah. Karena ketika orang berkeyakinan bahwa ketika datangna musibah teh adalah mutlak karena Allah teu ridho, maka ditakutkan putus asa engkena. Maka sing ingat ieu musibah teh lain ku sabab Allah teu ridho. Di sisi lain ya, supaya naonnya stabil gitu prasangka orang ke Allah, kemudian hati orang stabil. Di sisi lain memang setiap musibah teh bima kasabat aydin nas, ku sabab kalakuan jelema-jelema keneh. Ku sabab kalakuan jelema, tegesna dosa jelema. Tapi lain berarti Allah mutlak teu ridho. Jadi supaya ieu jelema teh balik deui gitu ke Allah. Ulah cicing atanapi ulah betah dina kemaksiatan. Sehingga ieu jelema teh bersih deui gitu. Sehingga didatangkeun teguran ti Allah berupa musibah. Tatkala nasihat geus temempan teu sabaraha. Batur mah aya nu jauh leuwih ujianana daripada urang. Kemudian anu katilu tetap berhusnuzon ke Allah. Urang dibere musibah ku Allah lain berarti Allah bener-bener izin ka urang. Justru sabalikna Allah hayang supaya urang teh kembali karena tujuan hirup. Naon tah menang ridho Allah. Lain sabalikna justru menang murka Allah. Tuluy nu terakhir nu kaopat adalah
Dina setiap musibah aya pahala besar. Sakumaha musibah-musibah atau nabi ujian-ujian anu Allah datangkeun ka para nabi, ka para rasul. Takana sing ingat musibah atau nabi ujian anu paling dahsyat adalah ujian anu dialami ku para nabi, wabil khusus ku Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi semakin tinggi derajat seseorang di sisi Allah, maka ujiannya pun semakin berat. Levelnya naik gitu, ujian lagi naik. Ya lil ibarat sakola we. Moal mungkin Allah mere soal kelas genep dibikin ke kelas hiji, tong borok di ka kelas hiji kan ka kelas 5 ge moal, karena can levelna, can makomna. Oge sabalikna moal mungkin nu kelas genep dibere soal kelas hiji moal, karena geus bisaeun gitu. Tah sakitu we dina pangaosan ayeuna, mudah-mudahan jadi pangeling pikeun urang, karena urang hirup pasti diuji ku Allah. Maka ketika urang diuji ku Allah, ingat kana opat hal tadi. Ingat kana opat hal tadi. Nu kahiji, ketika urang diuji ku Allah, ingat berarti agama urang aya nu kurang sampurna, artinya amal-amal urang loba anu berantakan. Allah menginginkan supaya amal urang semakin baik. Anu kadua, sing ingat supaya ringan ujian urang dirasana, batur mah aya nu jauh leuwih ripuh ujianana daripada urang. Urang mah teu sabaraha. Nu katilu, ketika diuji ku Allah, sing ingat tujuanana supaya urang kembali fokus karena hirup urang didamel ku Allah supaya ibadah. Dan tujuanana adalah menang ridho Allah. Anu kaopat, ketika Allah nguji urang supaya urang berbekal berupa pahala, karena kadang-kadang bisa jadi amal urang, sholat urang, puasa urang, ngaji urang, maca Quran urang itu diterima ku Allah gitu, karena kurang ikhlas, karena bermasalah. Tapi Allah masih menginginkan jelema teh hayang diasupkeun kana surga ku Allah gitu. Maka supaya boga pahala, diuji ku Allah berupa musibah. Diharapkan ya jelema teh bisa bersabar, artinya bisa lulus dina ujianana, sehingga ya jelema mendulang pahala. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.